Siluman Bajul sorongsong ngakibageun badana. Kajadian saterusna jirim Bajul sorongsong sanin rupa jadi jirim manusia dina wanda jawara wanita masih kenongora. Lengan kencana nyeklan keris sedangkan lengan anu katuh nyeklan gobang. Jirim jawara wanita jelmaan siluman Bajul sorongsong harita musyrikeun panetepna ka Kiragabaya baitus nyarita. Sorana robah je sora awewe ngora ngimbang jeung kayaan dina wujud bang saling manusia. Ragabaya geus waktuna ayeuna kuring ngalakukeun tindakan ka Sinang Bule. Jadi andika ayeuna bisa pura-pura siga anu keur sare. Ayeuna ku kuring Sinang Bule anu keur sare ngalong bakal dihudangkeun. Kiragabaya geus loba carita gancang harita ngagoler deui di tempatna anu tadi. Sedengkeun jawara wanita jelmaan siluman Bajul sorongsong harita lempang ngadeukeutan ka lebah tempat Sinang Bule anu keur sare ngalong dina luhur tatangkalan. Atuh sukuna dikaitkeun kana dahan tatangkalan sedengkeun sirahna aya di handap. Jawara wanita jelmaan siluman Bajul sorongsong harita tanggah kaluhur ningali ka lebah Nang Bule anu keur sare ngalong bangun anu tibra. Jawara wanita jelmaan siluman Bajul sorongsong harita nyabut jukut saterusna eta jukut waktu digerakkeun ku leungeun katuhuna jadi ngablesak rek ngarah kana lebah beheung Nang Bule. Syut blesak jukut anu ngabalesat dina jarak sajengkal deui keuna nembus kana beheung Nang Bule harita. Ditewa ku leungeun katuh Nang Bule dina kayaan bari peureum siga nu masih keneh keur sare. Saterusna Nang Bule ngalayang turun ka handap. Kalayang pelok Nang Bule napak kana lemah telimulkeun sora. Nang Bule dina kayaan masih keneh peureum harita ngagerakeun dengan katuhuna anu nyekelan cukut anu rek nembus kana beheungna teh. Syut blesak jukut teh ngablesat muru ka lebah tangtungan badan jawara wanita jelmaan siluman Bajul sorongsong. Jukut anu ngablesat disabat ku gobang dina leungeun katuhuna si jawara wanita. Super sartang bantrokan jukut jeung gobang nimulkeun sora anu ngabelentrang. Jawara wanita jelmaan siluman Bajul sorongsong harita musyrikeun paneutupna ka Nang Bule baitus nyarita di barujeng seuri. Andika ulah kaget Nang Bule. Kuring Nyai Pramani dayang hayang ka dieu ngahaja ngahudangkeun Andika anu keur sare ngalong. Sabab kula aya kapentingan ka diri Andika Kang Bule. Lain meletet kitu perhatikeun diri kula ya. Nang Bule beuntak bari paluna rucang riceng merhatikeun ka Nyai Pramanik betus nyarita. Nah badi aya kepentingan neon kitu anjeun teh Nyai Pramanik. Nah tetiasa mun enjing deui. Apanan lain mah waktosna kulam sanes. Kula salaku jawara wanita anu geus boga ngaran di dunia kajawaraan mangsa boga masalah geus teu bisa diisukeun deui Nang Bule. Kuring memang keur neneangan Andika Nang Bule. Kabeneran ngaliwat ka lebah dieu ningali Andika anu keur sare ngalong langsung kuring ngahudangkeun Andika anu keur sare tibra. Nah badi aya kepentingan naon kitu Nyai Pramanik teh. Kuring rek menta mustika tirta talaga warna nu dibawa ku Andika Nang Bule. Eta mustika kudu kapimilik ku kuring sabab kuring ngabutuhkeun eta mustika. Jadi dibikeun secara suka rela syukur, mun teu dibikeun wayahna ku kuring bakal dipentas secara paksa. Oh.
Rupina ngenaan mustika mah abdi ge memang peryogi Nyai Pramanik. Upami bade maksa ngalebut ya ku abdi tangtus bakal dipertahankeun. Demi mertahankeun eta mustika abdi bakal naruhkeun nyawa aslina abdi mata keulaanan. Da abdi ge penuh perjuangan ieu teh mibanda ieu teh. Nang boleh harita nyelang ngaret ka tempatna Kilagabaya anu kahudangkeun tina sarena. Harita ngoneal hudang terus cengkat nangtung. Barang ningali kelebah nang bule anu keur adu hareupan jeung Nyai Pramanik, harita Kilagabaya ngaculat uncat saterusna nangtung di gigireun nang bule betus nyarita. Kula keur cariti bra jeli kaganggu saha eta wewe teh nang? Jenengan teh Nyai Keramik Nyai Keramik Nyai Pramuka Nyai Pramuka Pramanik nurutkeun pangakuan mah jawara wanita anu tos boga ngaran sauna di dunya kajawaraan mah kapentinganna mah nyata bade nyuhunkeun mustika tirta Talaga Warna mun teu dipasikeun bakal direbut secara paksa cenah ki. Kilagabaya musirkeun panetepna ka Nyai Pramanik batus carita. Nyai Pramanik, si laing tong coba-coba nyieun masalah jeung dulu dewek nang bule. Dewek Kilagabaya minangka dulur nang bule jelas bakal ngabela. Sawae anu nyieun masalah ka nang bule, sarua jeung nyieun masalah ka dewek. Si laing lancang make jeung rek rebut secara paksa mustika sagarupa Nyai Pramanik. Anika teu kudu pipiliweun kana masalah kuring jeung nang bule. Jadi anika leuwih hade mundur Kilagabaya. Teu bisa kitu. Teu bisa kitu. Si laing sangeunahna paparentah ka dewek nitah mundur sagarupa. Dewek jelas bakal pipiluan kana ieu urusan. Dewek memang sakuduna ngabela anu jadi dulur. Si laing montong ngatur ka dewek Pramanik, malah si laing gagabah walieun masalah ka nang bule. Teu nyoka nang bule teh incuna si rawing. Incuna si rawing? Kabayaran atuh mun kitu mah. Kuring geus lila hayang malas ka nyeli ka si rawing. Boga dulu je jalma tanpa daksa gara-gara dicacadan ku si rawing. Ngan hanya kawawalak si rawingna geus unur ti dunya kajawaraan. Rek balitungan males ka nyeri teh. Geus eueuh mangkelukna geus unur ti dunya kajawaraan. Mun seug si rawing ayeuna aya di dieu diwajah ku kuring nampuyak ka si rawing teh saukur ngahlinan alam dunya aya oge kangaranan talu ngalawanan si Pramanik bakal sujud jeung nyembah minta ampun sabab seni podaran hasok cenah ka dieu aki maneh sia nang bule. Ningali sikap jeung ngadenge caritaan Nyai Pramanik anu ngahina jeung nganggap enteng kanu jadi akina, harita nang boleh jadi kasinggung. Kaluar weh karakter aki buana ireng, sikap jeung caritana jadi kasar. Netep seukeut ka Nyai Pramanik harita nang boleh terus carita. Ngabacota montong padu calanga maneh teh sia patomat. Kurang ajar blog sangeunahna wae sia ngahina jeung nganggap enteng ka aing eta teh aki aing sia anjir hoyang balitungan males ka nyeri mah montong waka jeung aki aing sok blog jeung aing heula satarungna pertama dibebekeun ku aing sia tah sungguh teh kurang ajar sia. Kilagabaya siga anu nya we harita milu nyambungan caritaan ditujukeun ka Nyai Pramanik. Si laing memang kurang ajar Pramanik. Wani ngahina ka akina nang bule sagarupa
eta sarua masih kene kaasup do dewek Indonesia Sirawing teh. Dewek mau make kudu sentar tarung layanan si lain. Sok sanajan jawara wanita geus boga ngaran di dunia kajawaraan jeung dewek sataruna pramanik. Aing teu boga masalah jeung manes nya, raga banyak. Masalah aing mah jeung Sinang Bule. Tapi mun maneh rek kabela Sinang Bule, mangka maneh montong kadohong. Mun bakal binasa ku dengan aing. Dewek warek rempan ku aja pramanik. Demi ngabela nang Bule anu jadi dulur. Najan kudu ajal binasa ke dewek teu jadi masalah. Nang Bule ngaret kaki raga baya betus nyarita. Ngeuskeun wae teu kudu milu tarung sagarupa kilah geus aki mah cicing aja lah. Eta mangkuluk anu ngaran si Patromak teh ku aing juarana tah. Mending keneh mundur we kira gabaya mah cicing ki lah. Sabab si Pramanik urusanna memang jeung aing ki. Nyari kitu mah teu naon kula rek punur we, tapi kali hati-hati nang. Urang ulah nganggap enteng kalau jadi lawan. Kula mundur nang. Kira gabaya ngajerat buru ka tempat anu rada anggang. Sedengkeun Pramanik jamaah siluman Bajo Sarongsong harita langsung ngawangun pasangan bari nyarita ditujukeun ka Nang Bule. Maneh demi melhatahankeun musti karek narokeun nyawa Nang Bule. Nganu hati maneh kudu dibinasakeun heula mun kitu mah. Kakarek musti bisa jadi milik aing. Kitu jadi maneh kudu modelan heula aing Sapatromak. Kakarek musika bisa digubuk ku maneh anjir sangeunahna wae sia mika hayang teh anjir dibledag ku aing sia rampak dada teh sia lebah modalna aing moal gampang kitu wae anjir sabab aing lain tatangkalan di tarajang saukur cicing ranca manik sia geus pasti aing mah bisa ngalawan atawa ngabela diri. Jadi sanajan maneh ngagunakeun dua senjata keris jeung gobang keur aing mah lain mangrupa ancaman sia Arca Manik. Urang ajar makin jebutkeun aing ngaran dirubah jadi Arca Manik. Maneh kudu nyaho Lang Bule. Keris jeung gobang nu digunakeun ku aing lain senjata sambarangan. Ieu dua senjata ngandung kakuatan kasakten. Engke ku maneh bakal karasa kumaha kakuatan ieu dua senjata anu digunakeun ku aing Nang Bule. Sabodo teuing aing mah teu urusan anjir. Kumaha maneh we eta mah anjir. Anu jelas aing mah rek ngagunakeun senjata naon wae oge pek wae. Ari begug mah ngagunakeunana. Keur aing mah eueuh kakuatan kasaktenan sagarupa sia Arca Manik. Sakumaha hebatna senjata tetep we kudu digerakeun ngagunakeun kokod. Nu mata geus teu loba bacot jeung aing mah anjir resep aing mah lah. Jebrol-jebrol jeung aing mah bila perlu aing podaran begug mah anjir. Maneh anu nyieun kalibutan, maneh anu kudu maju narajang jawara wanita belegug. Urang anyar maneh memang kudu walah dina beuting ieu Nang Bule. Sok. Ari bagug mah aing walah. Aing geus moal diampun. Rasakeun sia Nang Bule. Hiya. Nyai Pramanik maju narajang bari matakeun senjata keris jeung gobangna ngarah kana anggota badan lawan. Pikeun ngimbangan panarajang lawan harita Nang Bule ngagunakeun ilmu pangenteng badana. Cirim Nang Bule cucurelatan di antara panarajang dua senjata lawan. Syuk cerat pros. Panarajang Nyai
Pramanik ukur kena ka tempat kosong sabab nang boleh geus pindah tempat. Nyai Pramanik jadi penasaran harita ngajorat deui majuna Rajang. Nang boleh ngajoret ka tukangan badan lawan. Sok hiuk telat plos. Pana Rajang lawan teu kena kana sasaran. Sedengkeun nang boleh geus aya di tukangan badan lawan. Samemeh nu jadi lawan ngabalikeun badana harita nang boleh geus leuwih ti heula nibankeun Pana Rajang leungeun katuhuna ngahantem kana tongong lawan. Sat hiuk jeblok keus. Gabelangan obrang Nyai saukur ngagero kaget ngagero nahan ka nyeri sakumaha ilaharna anu katibanan ku Pana Rajang nu jilawan. Nyai Pramanik kambalikeun badanna ka tukang sedengkeun nang boleh ngagajeng luncat ka tukang rada kageteun oge sabab Pana Rajang bangun nu aya nu taya pangaruh naon-naon pikeun nu jadi lawan. Nyai Pramanik musirkeun paneutepna ka nang bule baritus cerita. Pana Rajang maneh anu ngahantem kana tongong aing. Tete latanya pangaruh naon-naon ke di aing nang bule. Kakuatan Pana Rajang maneh teu karasa neon-neon. Kakuatan Pana Rajang maneh kudu anu leuwih hebat nang bule. Tenang si Arca Manik. Pana Rajang aing tadi mah memang acan dinyakeun anjir. Eta mah marupikeun ya wungkul panginten eta mah tanda janten. Hayang Pana Rajang leuwih hebat mah engke ku aing dicumponan. Anu penting eta mah DP heula lah. Anu penting dua senjata maneh kena naon dipake na Rajang. Ari sakirana teu bisa kena kala sasaran mah anjir. Mending kena meungeus we kelisna dipake. Dong teh dipais gobangna digarang. Kena naon senjata gitu patut anjir digugubu ka berat-berat. Terus pake ngalawanan aing siapa tomak. Setan. Yang arahin. Urang ajar. Mane geus ngahina ka dua senjata aing sana boleh. Sageuleuh deui maneh bakal bisa ngarasakeun kakuatan kasakten anu aya dina ieu dua senjata aing sia. Maneh bakal kawalahan sana bule. Dasar jawara goblok maneh masya si Pramuka. Rek kumaha aing bisa kawalahan anu pugu mah maneh we nu kabeunangan ku Pana Rajang aing. Ngabacota make uteuk atuh sali make bujur anjir. Asok sia maju teh Pramanik bentuk nilai jeung aing mah sia. Aing memang bakal maju dina Rajang sia. Dadahnya nang boleh. Hiya. Jorela cilong Nyai Pramanik maju dina Rajang. Kacepetan gerak jeung kakuatan Pana Rajangna leuwih dironjakeun. Senjata keris jeung gobangna ngarah kana anggota badan lawan. Tapi kangarana nang boleh ngagunakeun ilmu pangenteng badana sabetan senjata keris jeung gobang taya nu bisa kena kana anggota badan lawan. Sabab jering nang boleh jadi lingas teu beda ti kalangkang we. Kacepetan gerak nang boleh teu bisa diimbangan ku anu lawan. Sok hiuk. Telat plos. Sok hiuk. Telat plos. Dua kali Pana Rajang anu patutur-tutur. Saukurkeun ka tempat kosong. Nang boleh harita geus aya di belah katuhun badan lawan. Samemeh nuju lawan bisa nebak kana tindakan nu bakal dilakukeun ku nang bule harita dina kacepetan gerak anu meh teu katuturkeun ku pananyo lawan. Harita sapasang leungeun nang bule pilihkeun nibankeun Pana Rajangna kana anggota badan lawan. Sabsu tebak menang deui aing anjing. Anjing. Menang deui anjing. Nyai Pramanik
kageronahan kanyari tapi saukur ngaranjuk kaget bari barengan jeung seuri nang boleh ngagajeng loncat ka tukang terus mancukeun tangtunganana bari kerung liwe sabab panarajangna nu ngahandam kana anggota badan lawan bangun anu teu karasa naon-naon ku dilawan. Tamanungan ku maneh nang bule kakuatan palajang maneh anu kena kana anggota badan aing taya pangaruh naon-naon ke diri aing mah anjir nganu hati kakuatan palajang maneh digunakeun nang bule masih geleh aya kakuatan palajang anu leuwih hemat dan nu bieu mah naon-naon geuningan nang bule sanajan ngarasa kaget harita teu nyat lon teh pikeun maneh pikeun nutupan kakagetna harita nang boleh nyarita di Bandung Seri. Kakuatan palajang aing nu leuwih hebat mah anjir memang acan digunakeun sapramanik sabab mun ku aing digunakeun babatok maneh bakal coplok sia malah bisa wae beungeut maneh pindah kana bujur hayang ngarasaan sairung pindah kana tuur ha mondong saukur ngumbar caritaan maneh nang bule mungkin kakuatan jeung kemampuan maneh mun heueuh incuna Sirawi sageuleuh deui talaga maneh bakal kakuras nang bule nu saterusna maneh geus moal mampu nyingkahani panarajang dua senjata aing deuleu ngabangus mah gampang anjir make jung kakuras tenaga segala rupa wah mun kitu nguras sepiteng teh sia mah begug tapi kan kayeuna aing masih kene teka nongon teka tengah nih geningan ieu pramani beungeus lah maju deui nalajang aing hayang ngasaan kabeunangan ku sabetan senjata maneh sia aing bisi pae molotot aing anjir nu matak anu balik maneh narajangna tong anggap heureum anjir nyaga aing bebenyetkeun da sudi aing heuri-heuri we aing mah hayang serius we anjir setan alas nang ngehead maneh geus teu sabar hayang geula modal nang bule urang teruskeun saya geus hayang buru-buru modal mah talungna urang teruskeun sia hayya Nyai Pramanik jelmaan siluman pajul sarongsong maju dina rajang panarajangna jeung leuwih garang jeung bayangan nang boleh ngagunakeun deui ilmu pangenteng badana pikeun nyingkahan panarajang lawan tapi nang boleh jadi ngaranjuk kaget sabab kecepatan gerakanana jadi ngurangan ngajadikeun dua senjata lawan meh be aya nu kena kana anggota badana tapi nang boleh masih kene sempat ngagajeng luncat ka tukang tapi teburung baju dina lebah dadana soe ku sabetan gubang lawan sakyuk nang boleh anu ngagajeng luncat ka tukang harita langsung mancukeun tangtunganana Nyai Pramanik mancu dina tangtunganana bari marhatikeun nu dilawan harita nyarita di Bandung Seri bangun anu ngarasa suka hatena maju maneh dina lebah dana soek sanang bule sabetan senjata gobang aing nang bule anu geus keuna sia masih kene untung masih bisa kene lolos mimiti karasa ku maneh sia so geus gerak geus gerak ngurangan saterusna bakal disusul ku palajang maneh engke bakal ngurangan kakuatanana eta kanyata nu moal bisa disingkal ku maneh nang bule maneh moal bisa menang tarung ngalawanan aing percaya ka aing sanang bule nang bule dina kayan bari ngemu kakagetna masih tetap bisa nyarita bari nyengserikeun nu jai lawan kakarek bagug nyebetkeun gobang saukur sakitu bisa nyuekeun baju bungkul maneh mah maneh geus agul goblok dasar jawara wanita si belakok maneh mah belagog sapramanik
tengah karena kaya nu jadi lawan anjir. Aing mah ngahaja hayang nyaho we ka segetan senjata gobang maneh. Ari pek kan saukur bisa nyuekeun baju lebah dada aing wungkul geuningannya. Naon anjir senjata kitu patut unggulna. Ceuk aing mah geus ka tukang loakeun anjir. Goblok panajang kawas kitu patut. Eueuh gunana keur aing mah pramanik. Maneh masih kene ngalasa percaya diri bakal mampu ngimbangan kekuatan jeung kemampuan aing nang boleh. Kekuatan kasaken dua senjata digunakeun ku aing ieu keulis jeung terus mimiti mangaruhan kana kecepatan gerak jeung kekuatan panarajang. Anu akhirna maneh bakal kakuras tanaga. Saterusna moal mampu jeung kahan panarajang lawan. Maneh memang dina penting ieu kudu modal lang bule. Ieu mah sangeunahna ieu nya capekna si goblok teh. Ceuk aing ge hasok gancang buktikeun eta caitan maneh teh sia Arca Manik. Ari heueuh mah maneh begug modaran aing. Rek begug modaran aing kumaha dua senjata maneh ge teu beunang-beunang. Geuningan ke bisa ngababat anggota badan aing anjir. Ku aing bakal ngibuktikeun sanang boleh. Heueuh hasok tong ngabacot wae sok blog. Aing mampu ngabinasakeun maneh. Sok. Dana sia panajang aing. Heya. Cuelat jilim pramanik cucelatan muter ngulingan tangtungan badan lawan bari naraja ngagunakeun senjata keris jeung gobangna. Nu dilakukeun ku Nyai Pramanik dina waktu harita karep hayang nutup ruang gerakan lawan sangkan teu mereka sempetan pikeun nyingkahan panarajang jeung ngalakukeun panarajang balesan. Tapi nang boleh anu dadana meh be kebenangan ku sabetan kubang lawan dina lebah dadana jadi lebih hati-hati waktu dua senjata lawan datang ngarah kana badan nang boleh. Nang boleh luncat ngalayang kaluhur ngalepaskeun diri tina rangsekan dilawan. Saterusna nang boleh ngajuralikeun badana sababaraha cumpalik saterusna jeureum ngacurelat ka lebah kencaeun badan lawan. Sok hiup wuslung kalayang sulali nang boleh anu geus aya di belah kencaeun badan lawan harita langsung ngalakukeun panarajang balesan. Nyai Pramanik geus teu sempet cingkahan panarajang lawan gerakan nang boleh anu di luar dugaan sapasang leungeun nang boleh pilih gentikeun ngahantem kana anggota badan lawan sok jeblok benang deui aing benang deui ulang aja. Nyai Pramanik saukur ngagero kaget beri seuri sedengkeun nang boleh luncat ka tukang sababarengkah terus mansukeun tangtunganana. Nang boleh kerung liwe sabab panarajangna anu keuna kana anggota badan lawan taya pangaruh naon-naon. Padahal dina nibankeun panarajangna nang boleh ngagunakeun 3/4 bagian kekuatan tenaga lapisanana. Nyai Pramanik mancuh dina tangtunganana. Musirkeun paneteupna kanu je lawan bari nyarita di barunjeung seuri bangun anu ngumbar kasuka hatena. Dua kali kekuatan panajang maneh kena kana anggota badan aing lang boleh. Tapi ku maneh bisa kabandungan kekuatan panajang maneh taya pangaruh naon-naon ke diri aing mah anyir. Telecet-lecet ancan goblok. Hatina kekuatan panajang maneh teh eueuh naon-naon nang boleh. Kumaha si laing masih keneh aya kekuatan panajang leuwih hebat
nang boleh sok sanajan nambahan kakagetna tapi teu ngatarakeun maneh. Kitu nanti sahabat memang geus boga tekad leuwih hade acal pinasa jeung tibatan kudu mikeun mustika tirta Talaga Warna anu rek dipake pikeun ngubaran Jaka Wanara anu jadi bapana. Nang boleh sagade diri pikeun ngagunakeun kakuatan taga lapisan sapinuhna. Mangsa nibalanan deui panarajangna kanu lawan. Nang boleh musirkeun paneuteupna ka Nyai Pramanik betus carita. Jadi maneh teh hayang merasakan kekuatan panajang aing anu paling hebat sia Patlomak si keramik. Sarua jeung aing atuh aing ge hayang neuleuh jurus anu paling ampuh anu dipigableg ku ente. Bangsa maneh ngagunakeun jurus anu paling ampuh anu bisa kena kana anggota badan aing anjir. Tapi siga nama tepikeun ka belut buluan oge ora jangjangan maneh tetep mah bisa ngagunakeun eta dua senjata sangkan kena kana anggota badan aing anjir. Sabab maneh memang jawara wanita anu ngan saukur boga kakuatan daya tahan badan wungkul Pramanik sia urang ajar sia. Maneh sakitu geus sama balakali bisa ngasupkeun panajang tapi taya pangaruh ke diri aing sia. Masih kene nganggap enteng kana keampuhan dua senjata aing. Ko aing ayeuna bakal dibuktikeun nang boleh. Bakal dibuktikeun keampuhan dua senjata aing anu bakal maragakeun nyawa maneh sanang boleh. Alah, ieu maragakeun. Hasok buktikeun koplok lain kalah ka ngabacot terus wae setiah. Kesel ka aing oge anjir. Sabab aing ye hayang ngarasaan tatu anu panah kabeunangan ku senjata maneh. Sadua-dua digugubug anjir ai gunana naon-naon geuningan sia. Si keramik. Tiruk ke jantung aing. Sok. Sapakeun beung aing ku gobang. Ai bagug mah setan alas pulang ajar. Maneh geus teu sabar hayang geula modal mun kitu mah salam boleh. Rasakeun kurang ajar. Hayya. Jorelat, cuelat. Jirim Nyai Pramanik jojorelatan deui ngurilingan tangtungan badan lawan. Nang boleh ngerobah cara tarungna. Henteu kawas luncat ngalayang ka luhur tapi tetep teu ingkah di tempatna. Bari dina kayaan geus musirkeun kakuatan tanaga lapisan sapinuhna. Kana sapasang leungeunna. Waktu dua senjata datang ngarahkan anggota badan, harita nang boleh ngalakukan gerakan di luar dugaan lawan. Bari ngagirikeun badana harita sapasang leungeun nang boleh meh bareng ngahantem kana siku kenca katu lawan. Ngajarikeun keris jeung gobang pada lepas tina sekelanana. Sok yuk. Meh bareng jeung lagragna dua senjata lawan. Harita sapasang leungeun nang boleh ngahantem kana dada lawan ngajadikeun Nyai Pramanik ngabangkieu mundur ka tukang sababaraha lengkah. Sak satepuk Dada aing nyeri anjing. Dada aing nyeri. Nyai Pramanik kagerok kaget semua anu ngaceritan ka nyeri bari ngabangkieu mundur ka tukang. Sedengkeun nang boleh mancukeun tangtunganana. Sangeusna keris jeung kupang dua senjata lawan lepas tina sekelanana. Tetela kekuatan daya tahan badannya Pramanik bisa ditembus ku kekuatan panajang lawan.
Nang boleh jadi ngerti. Nang boleh jadi ngerti kekuatan daya tahan badannya Pramanik lantaran pengaruh kekuatan kasaktena senjata keris jeung kubang nu digunakeun pikeun tarung. Sedengkeun Nyi Pramanik sok sanajan bisa mancukeun tangtunganana. Harita jadi kageteun sabab nang boleh bangun anu nyahoeun karena kekuatan daya tahan badana lantaran pengaruh kekuatan kasakten dua senjatana. Bari ngahegak ngatu napasna jeung jengir nahan kan nyeri harita Nyi Pramanik musirkeun perhatianana ka Nang Bule bari ngomong sorangan. Aduh, kayaknya anu meh teu bisa dipercaya. Si Nang Bule bisa nyahoeun karena sumber kekuatan daya tahan badan aing teh. Lantaran pengaruh kekuatan kasakten senjata keris jeung gobang nu digunakan ku aing. Naon balajang nu dilakukeunana dina ngalepaskeun dua senjata tina cekelan leungeun aing. Aing jadi penasaran hayang nyaho ngagunakeun kekuatan gaib anu cacan digunakan ku aing. Nyi Pramanik jelmaan siluman bajul sarongsong harita nangtukeun sikapna pikeun neruskeun tarungna sabab masih keneh aya kekuatan gaib anu acan digunakeun. Nang boleh ningali anu dilawan can saga diri pikeun neruskeun tarungna. Harita jadi yang serikeun nu jadi lawan. Ku aing geus kanyahoan ayeuna mah anjing. Kekuatan daya tahan badan maneh teh pangaruh kekuatan dua senjata maneh sia Pramanik. Dua senjata maneh geus leupas tina cekelan mah kabuktian maneh ngabangkieun ka tukang. Mangsa kebenangan ku panajang aing. Nyangeyeng lempag sadada teh. Malah kerasa nyerinya. Cek aing tong wani-wani ngalawanan putus sirawing anjir. Putus sirawing dilawan sagoblok. Nyai Pramanik harita ngawangun pasangan bari nyarita. Maneh tong maka ngalasa geus menang angin Nang Bule. Kalung anu lumangsung tacan angeus. Aing masih keneh mampu jeung sanggup pikeun neruskeun ieu talung sa Nang Bule. Sanajan aing geus nganggunakeun senjata. Tapi sapasang leungeun aing masih kene bisa digunakeun pikeun ngabinasakeun nu lawan sia. Cek aing ge montong maksakeun anjeun